Mitra urang tepang deui ayeuna nya. Dongeng enteng teh anu judulna Jawara Demit karya Bapak Tang Sumarna. Mangga wilujeng ngadangukeun bae. Para mitra, Arda jeung Mardi carolohok semu kaget aya nu datang ngaliwat ka dinya. Yang, ari ka mana Jang? Jeung deui ti mana lemur? Saha ngaran? Nah, abet ngaliwat ka dieu, kapan eueuh jalan ka dieu teh? Ceuk Arda nanya bari nulak cangkeng. Heuh, budak ti mana itu nya, Kang? Cing jawab Jang, ti mana asal teh, ka mana? Tanya Mardi pipilueun. Budak bucitreuk buncir teh ngahuleng bangun sarua kagetna sartapokna. Kuring mati lemur itu jauh ti dieu, pangna ka direk nyusul-nyusul muning angonan kuring nu kabur. Oh, baruk muning kabur da eueuh ka dieu. Eueuh tapak-tapakna acan ka dieu mah. Tu ka ditu sugan tu ka tongoh. Cek Arda bari sasorongot. Atuh manehna bangun ngadeg-deg sieuneun. Ah da teu aya ka ditu mah pan kuring ge mentas neangan ti ditu. Kuring mah tuluy rek kalebak ah rek kalemur itu tuh. Moal balik ka lemur kuring bisi dicarekan kuna boga muning. Cek eta budak angot. Kituna bari tuluy ngalengkah rek nuluykeun leumpang. Neuari ngalengkah deui jok keplok rek ku Arda dicabok ti tukang Para Mitra. Goblok sugan mah si buncireung sia. Tanyo eta dihanap mah. Katinca ku silaing na teu katanyo mata pedas ya ha. Watu budak buncireung teh ngarenyag nempo ka handap bari ngusapan beungeut nyerieun urut dicabok katempo ku manehna. Awewe geulis keur nangkarak bengkang bari teu inget-inget. Ampun juragan, budak buncireung cerik sarta bari rek nyuuh kana salira enden Padmi tapi dikenyang ku Mardi ditongtak dijengkangkeun. Goblok sia, kurang ajar ha. Tobat. Ampun, budak buncireung teh cerik bari nangkarak bengkang. Nah, tu sia teh teu neuleu kapan ieu teh keur teu inget. Pamajikan dewek kapayahan drag-drag tina kuda, kari-kari ku sileng rek ditincaknya, dipake nyuuh, kasabelan sugan. Arda meni jeung nulak cangkeng sabeulah, nu sabeulah deui curukna ngacir-ngacir bae ka eta budak angon teh. Oh, punten we gan sanes dihaja, manawi kuring teh sanes nu kapiuhan, atukeun ku kuring urang landongan, ceuk budak angon bari tuluy cengkat. Wah, sia budak-budak, kawas becus nya ha. Manawi kitu gegan tembana. Prak atuh mun becus mah. Tapi lamun teu cager silaing dipersen ku tampiling 5 kali ngarti? Cek Arda bari sasorongot. Talenyang budak buncir teh nyampeurkeun Nen Padmi nu keur nyaan kaayaan kapiuhan. Teu acan dirampa di itu ieu ge. Tapi budak buncir ngasongkeun dampaleungeun nu katuhu luhureun damis Nen Padmi bari hup waras pokna teh malah dampaleungeun masih kang diasongkeun Nen Padmi geus nya beunta buringas kawas biasa tuluy hudang rurat reret. Kumaha parantos emut Nen teh budak buncir nyerenge. Arda jeung Mardi kageteun tuluy ngadareukeutan. Syukur eh, syukur pisan ye. Diubaran ku anjeun. Jadi tuh Nen Padmi geus damang deui. Di mana iteh kuring terek dibawa ka mana? Taros Nen Padmi bari neuteup ka budak sakitu buncit treukna jeung beungeut nanaharot corob sabeulah tapi dina hahehe napi kalucuan. Eta budak teh datang sadu Nen budak angon budak amon muning nu kabur muningna cek Arda miheulaan. Keun wae kuring rek tumanya malah syukur mun geus bisa ngubaran kuring mah bieu saha anjeun teh saha. Nen Padmi naroskeun bari talete tur capetan. Abdi teh Jipang urang Citahang Desa Manggahang pun bapa tukang tihang pokna bari neuteup tur alangah elenge. Cing si bener sia ditanya teh mah nya numuk dina hang sagala rupa. Sekalian teu dagang lahang atuh. Ih da saleresna sumun kuring mah wani pohang da teu lepat bun bapa teh tukang tihang jenenganana mah dahang mung ayeuna nuju muriang. Keun wae tong rek kaget da meureun nya kitu ge pingaraneunana. Ari indung kumaha boga keneh? Gaduh malih awewe indung abdi mah. Si kasebelan si ari indungnya awewe meureun. Arda malik muncereng. Sugan budak burung nama Kang jama edan mun sepak itu cek Mardi bari jeung mundelik. Keun wae lah tong digareuwakeun. Urang ka ditu terusnya nyakeun lah tong digareuwakeun atuh da meureun dina hatena mah bener. Kelan kurek rek tumanya nama ke los-los ka dieu maneh teh? Tanya Nen Padmi. Abdi teh bade saparan-paran sumuhun da teu horat bade wangsul ge nun. Margi muning angonan abdi leungit. Upami tiasa mah sejangiring wae ka salira Nen sareng juragan-juragan ieu nu duaan nun. Cek Jipang bari jeung alangah elenge. Hayu rek milu mah Jipang, malah kacida atohna kuring ngarah boga pibaturan di jalan jeung di lembur. Cek Nen Padmi, ari Arda jeung Mardi bati carolohok bae.
Tong dicanak nen lah, kanggo naon pi rencangan anu kitu patut. Budak cengeng, kapan ayang kang pi rencangan di jalan mah, cek Arda. Keun bae sabab kuring maresep. Ya budak teh cengeng-cengeng ge lucu, hayu milu ka kuring Jipang. Sok atuh asal pangnungtungkeun kuda kuringnya. Cek nen Padmi atuh Arda ngelemes. Mangga nen, da abdi mah tukang leumpang. Najan ka mana ge kiat, teh mana. Hayu Kang Arda, Kang Mardi, cek nen Padmi bari naek kana kuda. Arda jeung Mardi meni barungah disebut Kang Arda jeung Kang Mardi teh. Terus sarua naek kana kuda, tapi teu dilumpatkeun lantaran kuda nen Padmi mah digunalan atawa ditungtun ku Jipang salse kawas tenang luhur kuda lalagedayan. Cigerek dilumpatan mahkeun sim kuring mapaneuri jeung Jipang. Cek nen Padmi ka Arda jeung Mardi sawios nen urang sareng weda atos caket. Cek Arda bari ngarasahan deueul dumeh mun maneh nanu dititah nungtun kuda mah engke meureun bisa ngobrol paduduaan tuluy diolo dilelemu. Para mitra, di barung ku pating haliwirna angin leutik, pating keresek nadang daunan nu gararing. Ditiup ku angin leutik daun eurih teh ting arulang. Daun kasoting garupai kawas ngagupayan anu keur tumpak kuda diiringkeun ku sora cangkurileung nu baceo lir nu ngalagu dengkleung dikukur laguna pangkur katambah ku sora ciung nu keur ngalagu degung diketukan ku caladi ekek rame jararoget deh ieu mah yeuh basa-basa putri gelis petetan mekar pasantren apunten petetan mawar pasantren lungguh timpuh andalemi perwatak lindeuk japati bubuhan didikan rama kiai jamhur anu kamashur saurna oge ari istri mah kagelisan dihias ku budi basa budi kudu marah mae hade basa tindak tanduk jauhkeun laku maksiat ulah rek gampang kabengbat kaolo kunu jarahat nusa ukur rek hianat ngaruksak martabat jeung kahormatan. Hari tak nen Padmi nikreuh. Dina luhur kuda ditungtun ku gunal anyar anu ngaran Ki Jipang anu sabar nungtun bari tetembangan. Sanajan budak bedegul beuteung buncireung, dedegan mah kawas nunggeus dewasa, mun ninggang di jalma sehat badana mah. Meureun Ki Jipang teh keur meujeuhna jajaka ngan edas we ku buncireungna jeung kawas nu boboloneun. Jipang, nen Padmi ngagero ti luhur kuda. Kaula nun, abdi nun, teh mana bari ngalieu ka tukang. Mun capek mepek atuh geura diuk di luhur kuda, tukangeun kuring keun lesna mah urang cekelan deui ku kuring, ceuk nen Padmi bari nyerenge. Mangga atuh nen naha moal rubuh kuda anak kitu, ceuk Jipang. Ah, nabet ngaborongkeun teuing kana kakuatan kuda, piraku make jeung rubuh sagala, teh mah nen Padmi bari seuri. Ih, beda yeuh nen abdi teh rumaos burayut. Tembana. Sok geura naek maneh teh pang, diuk tukangeun kuring karunya bisi capek mah. Mangga atuh nen. Ieu lesna cepeng deui mung ulah dilumpatkeun bilih abdi labuh sumuhun engke ti kusruk teras taratuman kana kuda abdi teh nen kana munding biasana oge kitu ceuk Ki Jipang kajelang manehna luncat kana tonggong kuda tukangeun nen Padmi. Cekal ieu pecutna kumaneh Jipang kuring ridu nen Padmi ngasongkeun pecut. Mangga nen bari jeung nampanan pecut atuh manehna jadi nyekel pecut dua mawa bawa manehna hiji waktu neneangan munding kabur tea. Ki Arda para mitra jeung Ki Mardi ting darelek peda Ki Jipang sina tumpak kuda tukang nden Padmi. Ah, nen mah tong diogo lah keun we sina leumpang si Jipang mah kapanungtun kadali. Ceuk Ki Arda bari murleng. Capeun atuh da. Keun we ngarah kuring bisa ngobrol urang ngabetem we. Ulah ngabetem we taya batur ngobrol teman men Padmi. Sareng Kang ngobrol mah tiasa nena kada sareng si Jipang naon pangalamanana Ki Jipang mah paling-paling ngadongengkeun bujur muning. Ki Arda ngahina. Ih, boa-boa leuwih ti Kang Arda pangalamanana mah ulah sok wae ngahina ka jelema Kang Arda. Ceuk nen Padmi. Oh, mending keneh ngadongengkeun bujur muning. Kulan tibatan ngadongengkeun kakah salahan batur mah pidora kaeun. Ceuk Ki Jipang manehna bisa ngajawab. Nya bener maneh manajan budak angon ge pikiranana estu bener. Cing atuh tamak kesel kadinya itung-itung ngahibur di perjalanan. Sugan maneh bisa tembang. Lagu naon we sabisa-bisa maneh pang. Cek nen Padmi kitu sotenan. Nen Padmi mah ngahaja ngarah teu dibawa ngobrol ku Ki Arda jeung Ki Mardi nu geus kahrong ngaharepkeun ka manehna. Nen geura abdi mah gaduh lagu pucung kieu geura guguritana teh nen. Ceuk Ki Jipang bari ngong manehna lagu pucung pok-pokanana kieu. Jika gunung manggih lutung di garlung oa di wardak surili keur di poni meong tutul gawena engklak-engklakan. Ih, bisaan maneh mah geuningnya.
da kuring mah luput kana lagu-lagu baheula teh teu bisa. Teu sasiki-siki acan nu apal teh kuring mah pang. Nen Padmi nyikikik seuri, malah Arda jeung Mardi ge kabawakeun seuri meni nya kakak. Abdi manden tukang maca wawacan baheula oge diajar lagu-lagu baheula teresep teh malih saur bujangga eta mah cenah pupuh sanes lagu seseurna pupuh kana 17 rupi malih eta ge Cianjuran lagu-laguna teh nyanak dasar tina pupuh 17 granden asmarandana urang salin lagu kana Candrawulan kieu granden. Ah, tong dituluykeun pang kuring mah sedih. Saur Nen Padmi bari curucut Cipanon kabayangkeun waktu manehna patepung jeung Ahmadi. Kang Ahmadi, di mana atuh engkang teh? Kontan ngegerentes kana hatena paramitra. Oh, dasar atuh Nen, tong dianggap teuing lah si Jipang mah. Ceuk Ki Arda bari jeung ngareret ka tukang. Da maranehanna mah nyaeta Ki Arda jeung Mardi tiharareup. Keun wae ngarahan neuteun itung-itung ngabang barangkeun hate. Ngan edasen atuh pang, bet make guguritan teh pikawa aseun. Ceuk Nen Padmi bari katara ngecelakna Cipanon. Jipang ge ngadadak tungkul manehna ge katarik milu nyeredet hate. Yuk buru-buru ah. Anggur uang lempatkan kudana, ngaraburu-buru nepi kalemur. Ceuk Ki Arda, sawot kitu pikeun Nen Padmi, Jipang katut Arda jeung Mardi teu nyarahun. Yen pakaburan tigu hapitu dipimpin ku Lamdaur teh, kaburna kalebah dinya nu maksudna marek Minang Saraya ka Pajagur. Da samarukanana nu nyerang tadi teh lain baledna Pajagur, maklum di Tararopeng. Tanya ku sararea, tuh itu lain pi pamajikan dewek teh, ha? Tuh dareuleukeun di bawah ku dua jalaki tuh, jeung saurang deui, ngabonceng tukang Padmi. Siga nama ganek nata, ceuk Lamdaur barang nempo di kajauhan. Wah, leres eunya, bapak. Kabeh balad-baladna ting polongo. Hayo berik, ulah rek dingkekeun deui bisi kabur jauh. Ceuk Lamdaur, tingkar heula bisi lalumpatan. Maranehna mah marawa kuda, seungkeun urang kudana teu dibawa. Ceuk nu saurang wakilna Lamdaur. Siap. Sararea siap siaga palamitra, tuluy ngarayap. Anu keur salse laleumpang bari nanggap Ki Jipang. Maklum Nen Padmi cenah tibatan dibawa norowecok ku Arda jeung Mardi nu ngomongna teu arurus teu aruni palamitra jeung ngolong-ngolo kana sidik embung mending norowecok jeung Ki Jipang. Geus katingker ka karalam daur ngagorowok ngabentak hareupeun Arda jeung Mardi ngabarkeun pedang. Hei turun silaing. Kurang ajar wani-wani ngabandang awewe teu tempat dewek, ha? Kamarna balad-balad silaing sawareh deui. Rumah sa silaing ngarempug ka tempat dewek, ha? Tayeuna kapaksa silaing diparagatkeun peuheung napikeun. Tumbal ku dewek ngarti? Kontan para mitra Arda jeung Mardi ngayak-yak tur mata simeuteun kapaku tina tonggong kuda. Kitu deui Nen Padmi malah munteges di lingkung tur geus katempo kenca katuhu mah diancam ku pakarang sigana kumaha bae engke kudana rek dikaburkeun orok kaya mun teu mah kabur tan wane dilalempag ku tumbak. Eh turun. Lamdaur nyentak deui atuh Arda jeung Mardi ting rarenjag. Tuluy silih reret duaan, reret deui ka Nen Padmi jeung Ki Jipang nu masih keneh ngajarentul luhur kuda. Siga nu kapaku we rek turun teh kumaha ona, kumaha. Sigana keur Arda jeung Mardi mah ngarasa kapalang ku ancaman musuh, ngalawan teu ngalawan pasti diparagat ke nyawana, lantaran maranehanna mah geus nyarangka nu ngarurug tarung teh Arda jeung Mardi, tapi teu pati wawuheun. Yen Arda jeung Mardi teh geus jadi bala jagur waktu ngarempug tea. Jeleng Arda jeung Mardi munggah bareng sakaligus mesat pedog masing-masing para mitra bari luncat nyabat musuh kenca katuku. Nuka bongohan ting jarungkal jeung ting korowok atungan tertarung begalan pati duaan dihurup ku sakitu reana mungguh ting gelenjreng surabedog diadu jeung pedang. Modar sia musuh ngahembatkeun pakarang atu Arda jeung Mardi ngan bisa ngahindarkeun diri. Jeleng laluncatan ka kenca ka katuhu sakapeung luncat ka gawir mun parang diserang ku pakarang musuh nu lain lawaneun tina saking lobana. Untung maranehanana kuat masih keneh bisa ngahindarkeun diri. Sedengkeun Nen Padmi kalah ka mata simeuteun lalajo nu keur ribut tarung di baturan ku Ki Jipang gunal anyar pinanggih. Tapi Ki Jipang mah semu anu tenang lalajona teh saukur bari jeung semu seuri leutik. Kaayaan badan Ki Jipang teh memang siga nu kekerna kuat ngan hanya kal beuteungna gede teuing burayut jadi mun teh mah dititah lumpat moal bisaeun lumpat. Nen ulah nongton caket teuing bilih ka idaku ke ka urang teh manganing tugening Den Arda sareng Den Mardi parantos kapepet. Cilaka Nen anggur nyumput anggur mah Nen. Ceuk Ki Jipang ngajak nyumput bari hari weus-weus. Nya atuh bawa kudana ka panyumputan urang rada jauh ti dieu. Keun abdi nu nyepeng lesna Nen. Ceuk Ki Jipang menta les ka Nen Padmi.
Ya atuh ari bisa mah pang. Nen Padmi mikeun les ka Jipang. Punten abdi nu dipayun, punten kitu ge nya nenya. Ceuk ki Jipang bari manehna luncat ka hareup. Nen Padmi ti tukang kapaksa kudu nyekel kana cangkeng ki Jipang. Bertak kuda dilumpatkeun keur ngahurup Arda ka Tut Mardi. Teu ieu ngareret kana kabur, tong wae we ngabeberi ki Arda jeung ki Mardi nu laluncatan bulucat balicet turta geus ampir beunang ku musuh. Barang nepi kana dapuran kiaran ubuni rek dieureunkeun ku Dana sarta ki Jipang pok nyarita. Leuh Den, kantunan pecutuh ditilas urang namela lajo nu tarung tea. Bade dibantun heula Den. Nah, keun bae entong dicokot, pecut-pecut wae mah karooh teuing bisi ditewak musuh. Mending ge terus urang kabur ka lemur. Mengpeung barongoh musuhna. Waler Den Padmi bari rada ngegebes ka ki Jipang. Wah, lebar Den antosan. Ulah wae kaangkat. Kituna teh ki Jipang teu ngadaguan heula pangwalon ti Nen Padmi nganderegdeg lumpat sakitu gede beuteung teh lumpatna tarik pisan. Nen Padmi colohok bengung gerentesna. Nah eta mah ki Jipang ku karooh teuing pecut-pecut wae make dicokot jeung de burayut-burayut ge lumpatna teh geuning tarik ku wal kana pecutnya kumamun paeh manehna teh pang di roga hala musuh. Nuker diraraponan duaan ge geus kapepet malah ngan beletok-beletok pada ngagerebugan ku popongkol. Kebuk euy tong dikadek. Sina beunang hirup-hirup supaya ku urang ke dileuweung digantung sina puas. Cek lam daur gogorowokan. Atuh para mitra lain dikieuna ampun-ampunanana. Arda jeung Mardi teh. Tong ampun-ampunan sia, pek rasakeun tadampaleungeun aing. Plak, plak. Aduh, ampun. Tobat. Dialung boyongkeun digebug ti ditu ti dieu. Tumungguh ripuh tinggal aduh ampun-ampunan tapi teu didarenge da kalakuan-kalakuan rampung mah sok hayang puas. Tekanya hua datang ki Jipang manehna ngarasa teu tegaeun nempun duaan di aralung boyongkeun. Sanajan ceuk hatena, karunya aing teh. Najan nya ge ieu teh ngaran Arda jeung Mardi teh ku Nen Padmi dipikangewa arek dibantuan. Kituna teh kop kana pecutna serbat lompat ka tengah musuh anu keur ngahancak ki Arda jeung ka Tut Mardi. Siak pecut diheumatkeun ka kenca ka katuhu. Dar, dar, dar. Disada mungguh ting jeleger. Atuh para mitra, eta mah akibat tina pecut lain dikieuna. Balad-balad kilam daur ting karuak, ting koreleng, ting kudupung mun ka pecut beungeutna. Nu ka pecut sirahna, nu ka pecut tongongna jeung rupa-rupa deui, lam daur jeung ki camo nempo kitu munggah ngakidir nafsu. Heh, eta jelema buncir geura heumat ku pedang, tuman. Ceuk rowokna lam daur, ki camo serepet ngahembatkeun pedang ka ki Jipang. Ciot. Para mitra ki Jipang teu meleng. Dikersakeun manehna teh bet pinter taktik ulin, balicet ka gigir bari sakaligus ngubetkeun pecut. Aduh. Tolonyong ki camo tolonyong. Dita tolonyong sarta pedangna murag sedengkeun beunang ku pecut teh lebah beungeutna meni ngagaralang tapakna beureum. Balad-balad kilam daur nu tingla limbung jadi malik ka ki Jipang bari kabeh masangkeun pakarangna nu tumbakna nu pedangna nu bedogna jeung pamentung. Terus raponan. Lam daur ngomando, aya kana 8 urang mabalad lam daur teh para mitra nyerang ka ki Jipang kabeh metakeun pakarangna. Meni bareng nyorowok teu sangka ki Jipang bet pinter, parantung luncat luhurna keur bari sakalian ngubetkeun pecutna. Ceger. Atuh kabeh kabeunangan ku kubetan pecut ki Jipang munggah tinggaroak. Sawareh ngudupung, sawareh ngoloyong aya we anu kukusekan bari pakarangna marurag. Ki Jipang nulak cangkeng barinya kakak malah dilalajuan ku Ki Arda ka Tut Mardi. Kitu de Nen Padmi nempokeun ti kaanggangan. Nu kaget tina nempokeun gundal anyar bet sakitu wani tur gesitna. Gerentes hate Nen Padmi bari coloho. Harampo gerot, jaduk ulung sok dewek segera tarajam deui yeuh. Kusilaing bisi hayang sapat mah si aku pecut dewek. Ceuk Ki Jipang bari nulak cangkeng. Lam daur kacida napsuna nempo balad-balad anu kalah ka tinggaroak. Tingkarusak atuh manehna ngan serepet mesat pedang nu ngagurilap beka tingku seukeut-seukeutna. Cakakak seuri bari ngoa ka Ki Jipang. Kurang ajar si jelema buncireung. Silaing kumawani ka balad dewek, ha? Ieu rasakeun pangbales ti dewek. Seak we humelam daur ngahembatkeun pedangna ngancam beuheung Ki Jipang teu karana perhitungan deui lantaran tina saking napsuna. Rasakeun. Atuh Ki Jipangan sagilekna keur ngagiwar ka kenca, bet pecutna ngahakan beungeut lam daur. Ceger.
Lam daur kawalahan ngudupung meniti susut beungeut na kana dapuran eurih jeung kaso tapi bubuhan jago kurinyal hudang deui teu dirasa tapak pecut mah nu ngagaleng dina beungeutna. Ajar sia. Awas ya ulah pajarkan yaya. Dewek kudu elek ku si lain. Tatapa deui deuleuh sia. Pokna lam daur beki sombong wae. Lam daur, geura bijilkeun elmu bobah kaur teh. Kade poho yeuh paneungeul haur, ceuk hiji pang. Atuh lam daur para mitra amok lain di kieuna ngadengi. Ngadengi pangoa. Panghina kitu teh. Pokna kurang ajar sia ngahina ka dewek, ha? Jelema bujir. Bari jeung surudut manehna nyurudut, malah bari taki-taki dina pasangan kuda mane, pedang dipurintil-purintil nyeun birigidig siga nukeur demonstrasi dina panggung. Ayo sia gerap awak dewek ku siling, bujir. Pokna di bari geus ampir deukeut ka Kijipang, Kijipang kalah kanya ka Kak Seuri. Nah, mamang lam daur, teu seubeuh keur budak mamang teh kokoleceran make jeung kokoleceran ku pedang. Wah eta mah ngaheureuyan kuring. Ih, kurang ajar sia direken kokoleceran dewek teh, ha? Awas siling sia. Ngan sakilat lam daur nyabetkeun pedangna, unseug Kijipang cilireun mahamo meureun sapat beuheungna. Orok kaya Kijipang lep depok suku lam daur disapu kukubetan pecutna. Lam daur meni jeung kokosehan dua bitis ngegempeng tapak pecut. Gancang kuda hudang deui, manehna ngagero ka balad-baladna nu harita kene ancang-ancang rek ngalawan deui ka Kijipang. Hai batur munur. Geus ngarasa teu kuat manehna nitah munur ka balad-baladna. Atuh teu kira-kira wae para mitra karagetinana ngadenge pamimpinan nitah munur. Talangke beretak lalumpatan malah aya nu jumali jeug aya nu bari jeung meungpeunan beungeut sabab ripuh tapak pecut. Aya nu ting gedebut labuh kadupa ku babaturanana lantaran lumpatna geumpeur tea. Boga rasa pada sieun diudag ku Kijipang nu harita Kijipang nyaka Kak Seuri bari nempokeun lalumpatan tapi anu ngabrik mah henteu. Wah, hayam lisung sia. Tigra baralik sia. Nyangan bakatul jeung huut bisi kurang keneh mah. Ceng-celengan dewek di pacilingan hakan ku sia, ha? Dasar Kijipang taras latina ulu lolucon para mitra manehna ngarasa puas balad-balad rampau geus malabur teh. Arda jeung Mardi ngarasa kageuteun. Era-era aya ku Kijipang teh nu tadina mangahina basa ka manehna beak karep ayeuna bet nulungan tur unggul tarungna. Kitu deui Nen Padmi gogodeg sarta pokna. Mah, aye-aye. Teu sangka Kijipang geuning maneh teh jagoan. Jipang jagoan dagoan. Kitu deui Neng Padmi mecut kudana nyampeurkeun ka Kijipang anu keur cacak-kakakan. Sedengkeun Arda jeung Mardi canrek cumarita. Lantaran manehna kajaba ti ngarasa heran ku kajagoan Kijipang oge, ngarasa era ku Nen Padmi nu geus nyampeurkeun ka dinya. Era dume maneh nabet eleh ku Kijipang bisa ngusir musuh nu sakitu jaragona. Geuning kalalabur ku maneh mah sarieuneunya, teu sangka kuring mah syukur atuh ari aya pangabisa mah maneh teh pang. Ceuk Nen Padmi bari tuluy turun tina kudana. Ku Akang dibaledogan ti dieu Nen nu mata kalalabur musuh teh, ceuk Ki Arda. Da manehna embung ka titih ku Kijipang nu sapira jelema bungkreung nu direken ti aya pangabisa. Baruk ku Kang Arda, geuning tadi katempona ku Sim Kuring mah Kijipang nu ngamuk ngaheumat-heumatkeun pecut teh. Tur musuh taya nu mangapulia teh kabeh ting jarungkel. Temal Neng Padmi bari seuri leutik. Wah, Nen mah diandal teuing Kijipang mah saukur mecutan teu parugu da teu aya nu keuna atuh nu puguh mah pamentung ti Akang buk bak kana sirahna. Malah lam daur ngacir ku sakali mentung ge ku papongkol. Ceuk Ki Arda bari jung nangtung tur jumalik jeung da ngarasa eumeur sirahna awakna asa paregat. Kubalas dihantem-dihantem ku balad-balad lam daur di aralung boyongkeun. Kijipang ngarasa ngenes para mitra ku caritaan Arda kitu. Tuluy mureleng bari pokna, "Nah we mamang menya nyarios teh puguh kuring nu cape ari hasil rek diaduk dilakukeun ku mamangnya, raos puguh ge kulan." Mureleng Ki Arda mureleng depok bengis pisan. Gagabah siling mabucitreuk jeung meni mamang-mamang sagala kawas kapamana. Boga alo kitu patut deuleun. Alo-alo dewek mah kararas teu cara si lain. Gagabah ngaku emang ka dewek, ha? Ah, pengoskeun mikirnya bibirna, Kang lah. Surilam sing tarik, ceuk Mardi manehna ge gemes ngeneseun. Ih, nah ieu teh kalah ka ngadu catur. Kang Arda, Kang Mardi sing kagungan pucus atuh. Ulah bet malik sengit, ongkoh ditulungan ku Kijipang tapi teu narimakeun. Kalah ka dihina. Tur tada Sim Kuring ge nyaksian Kijipang nu kacida ngamukna ngalawan musuh nepi ka musuh bubar katawuran. Cek Nen Padmi ngarasa pusing ngadenge caritaan-caritaan kitu mah. Tur Nen Padmi mah beukinya aheun we ka Kijipang saking ku geus katempo ka bisana.
kalius dua nana tinggal lius para mitra kawas doma ele era aku nen padmi tuh sabios nen abdi mah moal mundur bilih we ieu mah ieu nu duaan bade nyobi ka Sim Abdi mangga teh teuing ku abdi bade cobian ceuk hiji pang bari seuri teu kudu kitu pang geus we lah malah yeuh urang buru-buru balik deui ka pasantren ongko geus hayang geura nepi jeung deui bisi musuh datang deui tur mawa balad nu leuwih rea ceuk nen padmi bari nepak ka hiji pang. Nya teu langkung nen atuh mangga atuh nen temal ki Jipang. Ari Ki Arda jeung Mardi teu warani ngomong deui ngan dina hatena mah Ki Arda norobeco. Kurang ajar sia si Burayu teh keur goreng sopak teh hayo make nemongkeun si I hareupeun nen Padmi. Heug we nen Padmi mah ngunangkeun ka Ki Jipang. Da aing ge mun teu dirembug mah moal eleh deuleu. Sabar sakapake sia si Jipang kurang ajar teh tah. Sirik manehna pedah ku nen Padmi teu dilalamehan. Malah saja jalan geti tadi nganoroweco ngajak ngobrol teh kaki Jipang we nen Padmi mah teu ieu ngajak ngobrol kaki Arda jeung Mardi. Boros satadina gede harepan nyerek ngasongkeun diri ka mama ajengan nyebutkeun manehna geus nulungan nen Padmi kari-kari sok asa-asa ari kieu mah sieun jenisna nampik. Samalah nen Padmi kalah ka indit duaan jeung Ki Jipang ngan ukur ngarang ngahayukeun bari teu ngadago heula ka maranehanana. Ya tukang Arda, sakitu-kituna. Kapaksa maranehanana naluturkeun panderi, bari pinuh kangenes, batin ngagolak loba pertanyaan nu pinuh ku kasalempangan. Kumaha aing moal ditampi kitu, nah mending tog moal ka mama ajengan datang tu mama ajengan mamoa seueur de carios. Sing saha nu mawa nen Padmi tang tu eta disebut geus nulungan tur manggihan nen Padmi, gerentesna. Di, kumaha mending ayeuna we kitu tanya heula jenisna, manehna nyarita haharewosan ka Ki Mardi nya eta ka adina teh. Mending ayeuna we tukang lah rek bule rek hideung paripaosna. Engke di ditu mah di mana urang naroskeun ka mama ajengan, ku mama ajengan ditampi, tapi ku jenisna ditampi. Kapan matak wirang tah? Temal adina. Nyayu atuh urang susul deukeutan. Ceuk Arda, sabab manehna nen ka nen Padmi geus rada anggang ti maranehanna. Nen, antosan nen ieu Akang aya priyogi nu penting pisan nen. Ceuk Arda, gegerowan pikirna geus dagdagan rek bule rek hideung, rek ditarima rek henteu kumaha engke. Nen Padmi ngalieuk malah Ki Jipang ge ngalieuk. Mangga tukang Arda aya pikir seueun naon ka Sim Kuring teh? Nen Padmi ngawaler bari regngeureunkeun kudana. Ayeuna mah rupina Nen. Laras-laras Akang teh nu tiasa ngengigeut Nen ti leuweung. Sakumaha kasauran mama ajengan? Sing saha nu tiasa menakan Nen ta eta nu bakal kagungan kitu rupina teh. Ceuk Ki Arda bari ulung ngahelenge. Ih ari Kang Arda kapan sangen Sim Kuring ge? Engke upami parantos patepung lawung sareng Kang Ahmadi. Magi nupang payuna menakan Sim Kuring teh kapan Kang Ahmadi? Temal Nen Padmi bari rada buluar balieur. Sumuhun Nen kapan anu mang nulunganke Nen ti guharampok teh kapan Akang sanes? Pokna deui Arda nagih janji. Hih da eta mah ngadua kalian. Oge kapan pang Sim Kuring tiasa kajabal ku rampok-rampok di alatan bongan ku Kang Arda sareng Kang Ardi dicanak. Kalebah dinya cacaku pami Sim Kuring tetep sareng Kang Ahmadi mah. Da cantang tu kapan aku rampok teh sanes kitu Kang Arda? Jawab Nen Padmi. Arda ngahulang heula sakeudeung. Malah Mardi mah teu pipilu nyarita kitu deui ganek. Nen Padmi nya eta Ki Jipang geus ukur ngadedengekeun bari semununundutan luhur kuda tukang Nen Padmi. Hay taman Nen sing waspaos we atuh. Da moal tiasa aing-aing sumping Ahmadi teh atuh. Keur mah ari palai-palai teuing mah ka Ahmadi, Akang ge moal ngaganggu. Mung sateu acana sumping Ahmadi atuh nyelang-nyelang we heulalanan Akang teh nikah kapan beres panginten engke mah di mana Ahmadi sumping ah mangga we ka Ahmadi sareng urang sareng nya nikah ka Ahmadi engke urang pipirakan gitu ceuk Arda bari jeung Siri Leutik panonan neuteup ka Nen Padmi. Nen Padmi bet kalah kabuki ngarasa cuaeun ku caritaan kitu teh tapi ceuk gerentes batin Nen Padmi. Ieu mah lalaki teh japilus dewe. Sugan lain jelma bener, tapi keneh mau rek reo omong lah di perjalanan bisi tabah ngaganggu deui ka aing seperti nuti heula. Ah, keuna kumaha ceuk di pasantren we. Arda pok nanya deh kumaha Nen kersa upami kitu. Nya tukang kumaha engke we lah Kang Arda, mangga we urang dugikeun heula perjalanan ka urang pasantren. Mohon perjalanan urang teh ka pasantren. Tong rebut tawis di perjalanan pamali, tema Nen bari siri leutik. Kumaha kinten-kinten da bakal kersa engke ku Akang di mana payuneun tuang Rama. Arda nanya deui.
cek sim kuring ge kumaha engke, sabab kapan sagala ge kudu dina tempatna, tempat nu hade, waktu nu salse. Kapan ari sim kuring mah awewe, awewe mah lir ibarat kembang, aya tangkalna aya dahana, tangkal sareng dahan teh nyaeta Ibu Rama, di mana aya nu palay metik kedah wawartos engke engke teh sareng tangkalna heula, ulah langsung metik kitu bae sanes. Oh, jadi akang teh kedah nyangem ka Ibu Rama pangintennya. Nen, ah leres upami kitu mah nya atuh. Akang badai ngauningakeun ka hoyong akang ka tuang Rama sareng ka tuang Ibu. Namung upami Rama sareng Ibu satuju rupina Nen teh bakal nampi ka akangnya. Arda meni kuat nalengteng tea bari kudana teh dideukeutkeun ka kuda Nen Padmi dahayang deukeut. Ki Jipang, nu ti tadi nunutan teh make jeung pok pipilueun nyarita pok. Teu tiasa atuh kulan sanaos Ibu Rama panuju ge upami teu kersaeun jenis nama. Teu kedah keukeuh kulan, kitu deui upami keukeuh-keukeuh teuing mah mangga, tapi kedah wawartos heula ka sim kuring tah budak buncireung. Sun. Pokna teh kitu bari jeung ngajebian sagala. Atuh Arda meni buncelik ngewaeun nempok Ki Jipang si ganungahina ka manehna. Lah jempe-jempe we si Leing mah euy. Nah, ada teu urusan jeung si Leing, na make pipilueun sagala, ha? Arda meni jeung nyentor-nyentor wae. Kapan sim kuring teh ayeuna mah jadi badai ga Nden Padmi. Nya kedah wae kulan ngiringan mah di mana dunungan aya nu narosan, pek teu kersaeun. Nu narosan teh bendu. Teras aya maksad bade ngakalakeun ka dunungan sim kuring. Tah sim kuring bagianna nu jadi tameng dadana kitu, Sun. Cek Ki Jipang bari tuluy nunutan deui para mitra. Ah, si Leing mah beki nyucud wae nyarita teh euy. Kumaha dewek ka pokona mah? Nama kaya urusan tehnya yang kadewek. Dewek ke dalam budak letik siya dulu. Arda napsu ngan dihuit ku Nen Padmi pokna teh. Hih, kentong loba carita itenya kumahanya. Tong loba carita di dia Jipang, kapan cekuring ga bie, engke di ditu, payunan mama sarang ibu. Tah Kang Arda sina cumarios di ditu. Yuk ayo nama buru-buru urang lalempang na. Lumpatkan anggur si kudana ngarah tere tepi. Mangga Nen, nah si mabdi tebi teh nyepeng les nak itu ceki Jipang. Keun we kukuring bari kudana dicentok atuh deregdeg lumpat beretak ditegarkeun teu sangka Nen Padmi tumpak kudana luas naker Ki Jipang ampul-ampulan tukang Nen Padmi Arda jeung Mardi ngabeberik di tukangeunana kacida kuda teh tegarna jeung disarada ting hariem kawas nu nyarahueun yeun geus deukeut ka lembur nu katelah pasantren Hegar mana. Para mitra, gunung-gunung semua alum tetelar dehalegar pasawahan jeung pilemburan kawas nuhula halumandeuar. Curulung sora curug cilirang ngaguruh naja jantung nu jadi indung, seahna sora angin teu beda jeung seahna hate bapa. Pasantren Hegar manah ukur sasebutanana, lantaran geus taya kahegaranana, sabarang dikantun ku putra nu leungit tanpa lebih ilang tanpa karana. Nen Padmi kadedeuh ibu jeung Rama beurang jeung peuting ibuna geus balik mepeh ngarep-ngarep putrana susuganan kunu keur nareangan buru-buru kapanggih. Soca geus carindul, pameunteu carelong, salira beuki ngorotan, kawantu pangawak istri beda deui jeung mama ajengan, bubuhan kasebut pameget kawantu jeneng Kiai. Teger manah muntang kanu kawaha kawasa, sok sanajan kanyaah mah sarua bae, saha nu teu nyaah ka putra. Kumaha atunya mamana, geuning geus ampir 2 minggu si Nyai teh candrek aya beja-bejana acan. Nu nareangan teh luput teu maranggih beja. Geuning nu geus daratang ge kabeh nyaritakeun weleh teu bisa manggihan si Nyai cenah. Ibuna humandeuar. Yakeun heula ibuna tong wae ka dipake teuing ceurik balilihan beurang peuting bisi jadi matak. Nya eta matak gering ka urangna. Keun anggur si urang panteng ngadua ka pangeran. Bari urang teh nyareat kapan ngeus malah eukeur nyareat mah para santri tetangga pada ubiag nareangan jadi walhasil keur urang teh geus cukup nyareat kari gemblengkeun bae kapercayaan ka pangeran sagala rupa hal pastina aya di pangeran usahana urang nu wajib lain kitu kapan mungguh urang teh nu memang iman ka Allah saur mama ajengan nyariosna leuleuy keudeu sumuhun rupi dina palih dinya namana memang kitu atuh mamana. Ibu ge lain teu iman teu percaya ka pangeran tapi dadalah dikumahakeun da ka anak. Boro-boro kasebut leungit, kakarasa sabaan pe kamalinaan ge geuning sok kacida melangna. Komo ieu tos aya puluhna dinten. Teu aya rarat-raratanana. Cing atuh entong make nganalkeun teuing nu sanes ku amana ka ditu pilarian. Waler ibu ajengan bari nyusutan cisoca. Hihi. Kapan kurang kumaha ama ge kawas teu kanyahoan geus bengaler bengidul.
ngan tacan hasil, tacan parang hasil. Malah dina ingetan ama saupama poi ieu can rek aya raratan-raratanana. Tah ama teh rek init deui neangan. Tapi ke susuganan ke pangih kunukeur nareangan waler mama ajengan. Barang keur gunem catur kitu torojol biasoy para mitra nya eta rencang iwa ajengan datang hari weusna keur deuh ieu mah biasoy. Kersa ajengan bagja teuing kersa ajengan itu uninga di jalan ageung. Heuh aya bagja-bagja teuing pokna teh. Bagja-bagja kumaha ari maneh asoy? Cing nu tenang atuh nyarita teh tong dibarengan ku hari weus-weus kitu. Ibu ajengan jo nyentak. Aheuy deudeuh. Nen, eta geuning sumping itu di jalan kene. Sumpingna tumpak kuda sareng jelema bucitreuk. Deuh kitu na teh bari tutunyuk. Si Nyai, aduh anak king, syukur teuing geulis. Ibu ajengan sirikna teh teu luncat ti bumi dereg-deg lumpat atuh mama ajengan bati coloho. Tuh buru-buru tuturkeun ibuna itu kaditu asoy bisi labuh. Ay, namun itu babaran tinggi tu lumpat teh. Saur mama ajengan bari anjeunna teh ngadeg-deg abun ngadeg kalu rek kaluar. Sumuhun mangga tu mangga juragan. Bi asoy gancang lumpat rek nuturkeun ibu ajengan. Anak king, anak ibu, duh dedet teuing geulis. Di mana wae geulis? Ibu ajengan buru-buru lumpat mapageun Nen Padmi nu dina kuda. Malah rob jalma daratang ti saimah saimahna. Ngaronom ka jalan pada hayang mapageun nulila leungit tea. Pada kaget pedah Nen Padmi datang make kuda jeung mawa jelma buncireung sagala rupa. Kitu deui pada aneh. Kuki Arda jeung Mardi daratang pada mawa kuda, ongkoh tadi mah waktu indit nareangan teu kana kuda. Nen Padmi nempo ibuna ngudag mapageun teh buru-buru turun tina kuda atungan gabrug ibuna dirontok ditangisan bari digalentoran. Duh, anak king, anak ibu, di mana bae geulis? Nah teu emut ka ibu, anak king. Ibu ajengan ngaguk-guk nangis munggah ka nyenyerian. Sedengkeun nu narempokeun ting haruleng bari sawareh mah nyarusutan Cipanon teu kaampeuh ku mangnyerikeun kabawakeun sedih sok sumawana awewe dalah lalaki ge loba nu tingalingsreuk bari nyusutan Cipanon. Ibu, abdi teh hampir tiwas, ibu. Duh, kapunten, ibu. Kitu Nen Padmi oge ngarontokan ka ibuna bari nyegruk nangis. Sedengkeun Ki Arda jeung Mardi ngaberdega bari rurat reret kanu ngaronom semu balaga pang akangna dumeh manehna nu minangka geus boga jasa meunangkeun Nen Padmi. Di mana atuh matak eueuh teh geulis? Ibu mah geus balik mepeh mikiran hidup teh anaki. Mama ajengan gancang nyapih nu keur sili galentor tina bawaning kusono jeung bunga. Geus lanan ibuna. Geus heulai geulis ieu, ulah rek paungku-ungku di dieu, kurang hade eum. Ieu urang ka imah ngarasal se, rek ceurik, rek silih rangkul ge prak aya di imah mah. Ibuna, tong di jalan ieu matak ngariwangkeun anu sejen ieu. Atuh kakara nurut para mitra, kumama ajengan ibuna dituntun sedengkeun Nen Padmi dituntun ku Bi Asoy, bring dituturkeun ku tatangga-tatanggana meningaleut ngeungkeuy ngabandaleut. Kijipang nuturkeun nungtun kuda bari pada melong ku tatanggana urang dinya. Araneheun meureun aya gunal alus pisan dedeganana. Beuteung bucitreuk semu depe, dedepe para mitra. Leumpang ngagegag sedengkeun beungeut corob sabeulah, nu sabeulah lemes ari godeg panjang sabeulah, nu sabeulah kenca mah corob satengah godeg ari nu katuhu tepung jeung gado. Ditotopong hideung baju hideung calana sontog nengah bitis, dina lawon hideung sarua jeung bajuna. Para mitra, Arda jeung Mardi ge teu tingali nuturkeun sokomo manehna mah da boga rasa, manehna nu boga jasa. Pris ka hiji meunang atawa manggihan Nen Padmi. Di bumi kakara caralik di patengahan sigana mah henteu tahan para tatangga. Rob ngaronom pada ngabarageakeun sungsong ngarasongkeun leungeun atuh Nen Padmi meni marema ku sasalaman. Malah awewe-awewe mah bari sasalaman teh ngabagiakeun ku segerukna ceurik ngarontok pangkonan Nen Padmi, munggah matak pika katireun nya kitu deui lalaki-lalaki oge kabawakeun ngararembeng Cipanon. Can gerek tenang pisan ibuna mah geus naroskeun deui kumaha pangna Nen Padmi ngiles deu pupuguh ti bumina. Tidinya kapaksa atuh bari dibarung ku dumadeuda.
sakapeung ngecelakeun Ci Panon. Nen Padmi ngadongengkeun lalampahanana. Disaksian ku Balarea malah Arda jeung Mardi anekak meni hayang pangdeukeutna ka tempat calik Nen Padmi jeung ibuna. Ari Ki Jipang ngarumasakeun maneh anekak di juru bari beuteung ngabuyah ye. Abdi teu nyuju ka cai bari ngabantun abdas bireh parantos cekap kana Isa. Teu kanyahoan aya nu ngabekem ti pangkereun. Ditewak sareng terus diregenyeng teh ku pamaget Jarangkung Ageung. Nanging abdi bade gogorowokan teu tiasa maklum dibekem. Salajengna mama sareng para santri nuju ngararaos di masjid. Atuh saurang ge santri teu aya nu kumelendang di luar. Ku kituna henteu abdi teh. Teu aya nu ngauningakeun ku saurang oge. Abdi teter jalan. Namung tanaga abdi sisip teu kiat ngalayanan tanaga pamaget anu Jangkung Badag. Semat dinya Nen Padmi liren heula di selang ku nyusutan Ci Panon. Kukutan kitu anaking, dedeh teuing, kumaha satuluyna geulis. Ibuna teu weleh-weleh nangis bari meus-meus ngarontok ka putrana. Kacida teuing ieu mah nya tetela aya nu jarahat di wewengkon orang teh meureun. Ya Allah, ya Rasulullah. Nuhun Gusti, pun anak teh parantos disalametkeun. Mama ajengan gogodeg mastakana bari neuteup ka putrana, turut teu luput anjeunna ngembeng ku Ci Soca. Nu ngadarengekeun marata simeuteun, ngadenge katerangan ti Nden Padmi kitu, malah awewe-awewe mah aya nu ting biri gidig teu nyana bakal aya durat maka Pang Indrajala tukang nyulik awewe geulis. Cing pek gratuluykeun atuh Nyai, amah hayang geura ngadengekeun satuluyna, sauramana. Nen Padmi derek-dek nyaritakeun sakumaha lalampahanana timimiti dibawa ku nungaran Bah Dongkol di Tegal Garungan tuluy kadangu cenah ku Nen Padmi yen Nen Padmi dijual ka ngaran Lam Daur memeh dibarawa ka Lam Daur ku urang guha pitu teh Nen Padmi diracun sangkan tunduh les teu inget-inget inget satenan geus paduduaan jeung Ahmadi murid Mama Ajengan anu ngahaja nulungan nepikeun kang ngorbankeun sababaraha rampok dina walungan umpal-umpalan sakumaha nu kungsi dicaritakeun ti heula dina lalakon ieu ku Nden Padmi taya nu kaliwat. Tapi para mitra barang nepi ka lalampahan waktu diparaling ku Arda jeung Mardi tina tangan Ahmadi tur kasebut deui ku urang guha pitu atuh Ki Arda kacida munelikna jeung Ki Mardi ngadadak manehna reupkeuneuk rai pias kawas beusi atah meuleum. Bawaning ku ngarasa era wiwirang ku Ajengan jeung Ibu Ajengan tur Balarea. Atuh para mitra, salamah indungna Arda jeung Mardi ka panyaksian harita. Nah tu manete Arda Mardi bet kitu peta abong teuing bararandel manete teu nurut kana papaga kolot ha? Bapak Arda jawab pok we tina bakat ku keuheul asa diwiwirang ku anak. Tadina mah ngarasa bungah bagja yen anakna nu mangmeunangkeun putra Ajengan. Oh, keun bae perkara eta mah Ki Omod tong dipake mikiran. Keun da meureun eta kudu kitu jalanna lalampahan teh. Lir ibarat wayang diatur ku dalangna, urang ge diatur ku nu maha kawasa. Keun tong rek ngamek ka anak urang teh. Papatahan we nu bener sangkan jadi ngeunah pikeun anak urang, ngeunah keur urangna. Lain kitunya Omod. Saur Mama Ajengan bubuhan kiai teu ieuh make aya basa kudu malik bendu ka Ki Arda jeung Mardi malah marah maewe Ajengan mah. Sumuhun atuh dangisinkeun ka Sim Abdi teh isin we ku pangersa Mama Ajengan sareng ibu miwah ku sadayana tatangi teh mana bari ngeluk bareureum. Ki Arda jeung Mardi kawas bueuk meunang ngababuk tungkul teu wani cengkat-cengkat acan. Nu araya di dinya para mitra ngariung bet jadi pindah perhatian. Ayeuna mah tinggaliuk teh tingrareret ka Mardi jeung Arda tuluy ka bapana nyaeta Mang Omod nu keur guntreng jeung Ajengan. Inung Arda pipiluan nyarita da meureun kacida erana ku Ajengan jeung ku Balarea. Dasar maraneh mah atuh cing ulah kitu-kitu teuing nya. Nu isina mah emak ku kersa Ajengan teh sareng ku ibuna. Duh, Nden mugi diapunten we lalampahan pun anak teh. Da sakitu geuning balegug culangungna. Kang Isim abdi mah mangga nyangakeun we ka pangersa Ajengan bade dikumaha ge pun anak teh. Bade dibeureum dihideungkeun mah nyangakeun. Aye Isim kuring mah nyangakeun ieu naon teh? Suku genteng belokeun. Tina teu kuat ku kaera Ki Arda jeung Mardi medal sila kaluar tina riungan malah teu bebeja-bebeja acan ka pribumi sumawona kanurea mah. Ajengan pok nyarita di barung kumarahmai tur leuleuy ngajawab ka caritaan indung Arda. Hih keun bae da. Tong sok jadi pikiran ieu sabab pikeun mama mah ku geus datangna deui anak mama ge untung. Perkara ieu teu aneh keur mama mah sabab sanajan Arda jeung Mardi kapan niatna mah hade
Indi ti dia mah neangan anak mama, tur boga harapan hayang ngajodoh ka anak mama, mana kitu ge niat hade. Nganu jadi sabab pangna anak Ki Omod kitu teh nyaeta kupang jurung nafsu nu mawa kana kasarakahan. Ari perkara eta ceuk rasa mama mah bisa keneh diomean ieu. Sugan jeung sugan dilelempeng sangkan engkena manehna ulah kabedol deui ku nafsu sarakah, ulah kabawa ku sakaba-kaba sumawona nafsu amarah. Tidinya disambung deui ku ibuna bari marahmai jeung dumareuda para mitra pegat-pegat Nyi Omod keun bae da sanajan ibu ge moal rek kitu kieu. Moal jadi kanyeri jeung kapeurih lantaran jasana mahning aya. Neangan tur bisa nganteurkeun nepi ka dieu imah. Ongkoh kanyahoan sorangan ku tatangga oge. Ari ibu mah tara guguan, tara rek ngagugulukeun kana kagorengan tikeur anak leutik keneh ge. Tara ieu ibu mah guguan ka anak. Di mana anak pasea jeung anak tatangga, di mana ibu nu ngaleluguukeun mangmeunangkeun anak. Lain sing ibu nyaritakeun batur ieu, geuning kalolobaan mah mun anak pasea teh jeung anak batur, hi da indung jeung bapana ge ting sorongot mangmeunangkeun anakna. Tur nu teu saimbang eta teh sarua we jeung mere contoh ka anak lain ngadidik kana bener tapi ngadidik kana bengal tina boga rasa sok dipangmeunangkeun ku kolotna atuh budak teh jadi bengal ka baturna kitu saur ibu ajengan. Duh da nya kitu atuh sanu teu nyaah ka anak kabeh ge nyaah tong boro-boro manusa apan hayam ge nyaaheun ka anak mah nganu jadi inung bapana ulah kabawakeun ku kalakuan budak jeung kolot. Nu nya nu geus karolot maksud teh kalakuan budak teh ulah sok hayang ngaheureuy parasea hayo inung bapana pipilueun ka bawa ku akhlak budak leutik lain bae ngadidik sangkan anak jadi bageur sok komo nu kumagungan mah geuninganna pedah nu maseaan anak teh jalma sahandapeun manehna boh pangkatna boh pangabogana majah teh mangahina basa cenah ka anak aing teh teu neuleu nah sia teh teu beunghar nah sia teh anak menak tah kitu pangrasana manehna pangunggulna boh pangabogana boh pangkatna. Padahal ari sifat budak teh amanya teu nyaheun yen eta putra direktur, teu nyaheun putra inspektur, putra gubernur ari kasebut babaturan ulin mah dihareureuyan meh meureun hareureuy. Teu putra direktur, teu putra tukang cukur, teu putra tukang bajigur sarua we marehna ge jeung ka putra gubernur. Da budak mah ngaranna ge budak. Ibu ajengan para mitra ngomong deui kitu ngan waktosna seep diduh. Dieulanya para mitra dongeng enteng nu judulna nyaeta Jawara Demit karya Bapak Entang Sumarna.